Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala lailatan mubarakah. Lailatun khairum min alfi syahrin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun usikum wa ya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, para santriyah wa santriyin anu insyaallah sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, orang sadayana dina waktos ayeuna di tengah-tengah rincik-rincik gemericiknya air hujan yang turun dari semenjak malam sore hari tadi ya, sampai ayeuna teu acan liren. Alhamdulillah, tinggawitan orang sadayana bade ngalaksanakeun tarawehnya duy ka di tengah-tengah guyuran hujan. Alhamdulillah, dari karena waktu ayeuna air masih turun, nanging insyaallah sadayana hujan mungkin wallahu alam berapa ribu liter atau juta liter anu diturunkan ku Allah pada malam hari ini. Mudah-mudahan sadayana ngadongkapkeun keberkahan ka orang sadayana, amin ya rabbal alamin. Sumur-sumurna para rinuh tante ya, anehnya banyak tahinu namina berkah teh leuwih henteu gitu nya. Berkah, mudah-mudahan sumurna kan ari berkah teh dari kata birkatun. Orang sering bahkan setiap dinten entah berapa kali kita bilang berkah, berkah, berkahnya. Termasuk bulan Ramadan ini adalah bulan berkah dan bulan yang diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Berkah teh bahasa Sunda sugannya berkahna nama. Barokah meureun bahasa Indonesia. Duka bahasa Inggrisna naon jal? Ari barakah bahasa Inggrisna naon? Ari bahasa Arabna naon? Barokatun. Asalna tina kata saur nama itunya berkah itu barokatun atanapi tina kata birkatun. Ari birkatun teh sumur. Ari nu namina sumur itunya ari bapak da ibu matara meureun biasana bapak-bapak ari bapak-bapak ngagali sumur tang ngagali taneuh tang ngagali cai nya. Nah, ngagali taneuh milarian cai namina sumur gitu ya. Anehnya ngagali taneuh milarian cai namina, tapi disebatkeun na teh sanes ngagali taneuh milarian cai ngagali sumur we. Anehnya kitu, anehna teh bahasa ti mana itu nya, bahasana bahasa ti mana ngagali taneuh milarian cai, tapi ternyata nyebatkeun teh mang nuju naon ngagali sumur. Nah tadi antawisna tos istilah birkatun teh tina sumur, asal katana numutkeun para ahlinya pribadi henteu paham sanes kirang tidak terlalu paham banyak gitunya tentang bahasa Arab, tapi saurna sapertos kitu. Jantan naon maksudna temajazina disebutkan karena berkah nyandakna nyata diantawisna orang neuleman tina perkara sumur gitunya. Sumur teh sabada aku orang digali terus kemudian aya caian, tah si cai eta teh da
si cai eta teh da jarang mirang-mirang gitunya, meureun kadang-kadang sok aya hiji-hijieun tapi nya jarang, sangat jarang. Belum tentu dalam 1000 sumur aya terjadi. Hartosna nalika urang ngagali sumur cai nu aya teh can pernah aya sumur nu kaleban cai leresnya. Sugan cai na teh pan sumur teh ngocor sanesnya. Begitu digali pasti kan caina nyalangkrung. Kemudian ngalir terasi eta sumur teh, tapi dina eta sumur teh teu pernah aya kacarioskeun caina sampai kalumer leb gitu kaluhur. Ini jarang kan? Meureun aya hiji-hijieun tapi ada jarang, sangat jarang terjadi. Gitunya. Nah, itu diantawisna. Teras kumaha? Cuman nya kitu deui ajaibna eta sumur teh. Ajaibna eta sumur kahiji caina teh teu pernah luber. Nu kadua keran otomatisna teh duka di mana? Lamun cai sumur dicandak saember ngurangan teu? Ditambahan deui saembereun nya. Leres kitu. Lamun cai sumurna ditambah dicandak saember ditambahan deui ku Allah saember. Dicandak 3 ember ditambahan deui 3 ember. Nu mawi eta sumur tara seep-seep. Hayeuh we. Itu nya. Sok we ditimbaan, baheula mah kan ditimba itunya. Atanapi ayeuna musimna musim mesin nya. Musim sanyo terus ditarikan. Kenging caina satoran saat teu. Angker dicandak satoran ditambahan di satoran. Eta nu masang keran otomatisna di mana eta? Banyak. Nah eta janten tina kalimat eta dongkap kalimat berkah. Artinya cek bahasa mah saeutik mahe loba cukup atanapi nyesa nya, saeutik mahe loba nyesa. Lamun dina bahasa istilahna nama nambah-nambah kasayanana. Pada melanana kadang sakedik diantawisna nya, tapi tiasa ngadongkapkeun keberkahan teh nambah artinya terus menerus. Kebaikan yang dilakukan secara terus menerus eta teh tos namina berkah katanya. Kasaya nu dipidamel terus menerus eta tos namina berkah. Hartosna nalika urang midamel hiji kasayan besok teh enjing teh henteu kapok gitulah intina namanya sakitu we nu gampil nama. Nalika orang misalkan ayeuna kamari urang tos midamel misalkan tos ngalaksanakeun berjamaah ta ayeuna teh henteu kapok ngalaksanakeun berjamaah. Kamari urang ngalaksanakeun tarawih ayeuna henteu kapok ngalaksanakeun tarawih. Kamari tos thalabul ilmi kuliah Ramadan ayeuna ge henteu kapok ngalaksanakeun kuliah Ramadan. Jadi pada melan anu sae nu henteu nimbulkeun rasa kapok bahkan ingin melaksanakannya kembali insyaallah eta nu namina berkah. Yuswa anu berkah yuswa yang semakin hari semakin menambah kebaikan. Eta diantawisna janten mudah-mudahan yuswa orang saena berkah hartosna yuswana berkah teh setiap hari senantiasa mendatangkan kebaikan. Minimal untuk diri sendiri syukur-syukur lamun tiasa ngadongkapkeun kebaikan untuk orang lain. Gitu nya diantawisna alhamdulillah orang sadayana telah melampaui separuh dari perjalanan orang gitunya dina bulan Ramadan ieu sudah mencapai di angka 18 pada hari ini. Geuning meuni ingat baik da inget. Soalnya kamari tanggal 17 jadwalnya di Cikaso ingat kana tanggalna. Kena tanggal teh gak boleh lupa. Pernah kajantenan kan kamari tahun kamari mah di Cikaso belong. Sanes belong gitunya, sanes belong. Jadi misinformasi tadi nana teh tos dipasihan jadwal di awal bulan Ramadan tos dicepeng tos we gitunya. Nah pada saatnya pribadi ka Cikaso tahun kamari ternyata tos aya nu ngeusian nya antosna numbleg. Panitia teh nyarios akhirna panitia nyarios Pak cenah jadwalna dirobi atunaha teu ngomong cikan gitunya. Atunaha teu ngomong gitunya. Maaf cenah punten digeser kana waktu nu sanes. Punten moal tiasa kan gitu kemarin. Moal tiasa digeser unda kan namanya tos terjadwal dengan baik lah gitu hartosna nya. Nah
teh seperti tahun. Jadi maksudna sok emut baik karena tanggal teh bulan Ramadan khususnya karena gaduh jadwal. Kaliwat jadwalnya meureun di dituna narungguan gitu. Jadi sok emut karena tanggal. Kamari di Cikaso namanya teh kaping 17 jadi akhirnya pasti 18 nya. Nah maksudna Bapak Ibu hadirin sadaya pribados di dieu moal heula ngabahas tina terkait anu pakuat pakai teh sareng naon namina teh naonnya persiapan kita ke depan 3 hari ke depannya 18 ayeuna 18 20 orang persiapkan heula nya orang persiapkan heula nu kahiji kanggo persiapanna ke ayeuna urang naon namina teh dimotivasi heula persiapkan motivasina keimananana kena motivasilah mentalna kita motivasi terlebih dahulu ke enjing insyaallah ngawitan naon namina teh masih dalam rangka motivasi terus kemudiannya naon namanya teh hari ketigana ayeuna 18-nya 18-20 jadi persiapan menyambut datangnya malam Lailatul Qadar atau napi mangwengian Lailatul Qadar kita persiapkan dulu segala sesuatunya karena pada saat itu diantawisna kita semua membutuhkan semua aspek keimanan, aspek keyakinan, aspek nilai kesabaran, aspek nilai ketaatan dan lain-lain gitunya kita butuhkan di samping aspek kesehatan juga ya aspek kesehatan kayak materi tentang ilmu kumaha cara dan lain sebagainya menawi insyaallah ke menawi aya 2-3 hari ke depan setelah itu alih deh kan bahasanana ya ngawitan tanggal 2 hiji ka ditunakeun ya tos kita bahas hal yang lain kemudian ke beralih deui karena masalah kewajiban yang lain nya aya di kewajiban usanes jadi bertahap sadayana gitunya nya nalika ibu sinareng bapak bebersih gitunya upami ibu sinareng bapak ya ngajaran ke murang kali gitunya murang kali upami misalkan bapak-bapak ngabangun bumi tiluhur heula tah ti handap heula ti handap ya ti handap heula tapi nalika finishing terakhir biasana itunya model gedung bonaon lamun upami misalkan pas bagian finishing ti luhur heula teh ti handap heula terang finishing pekerjaan tahap akhir beres-beres ngecat rapi-rapi biasana ti luhur heula teh ti handap heula ti luhur ari ngabangun mah ti handap heula pondasi terus ke luhur nah nya bagian finishing sok ti luhur heula ka handap naon margina supaya bebersihna sakalian kan itu ngebersihan teh sakalian kayak lamun misalkan ti handap heula tos di keramik tos dicet bagian luhur ditinggang deui katinggangan di keramik nah kata kan kagusar geser deui ku tangga ku jarambah dan lain-lain akhirna keramik nu dihandap padahal mah teu rupana kusem karena tos kalelejek deui kan gitunya biasana catna tembokna dan lain-lain manawi arina bagian finishing mah ngabangun ti handap tapi bagian finishing sok ti luhur nah kaitanana sareng ari urang kumaha nah ieu pelajaran kanggo urang kalih nya utamina saha nya sadayana utamina kaum istrinya kan memang biasanya tiap dinten bersih-bersih lamun model bersih-bersih sasapu dan lain sebagainya teh sanes ti handap heula luhurna dirapih-rapihkeun nya nu dina rak kotoran-kotoran anu aya dina rak kaluarkeun bersihkeun terus sadayana dina tahapan dina kompor tuh tos kumpul sadaya kakara disapukeun kitu sanes hantem bae handap dibersihan disapukeun dipel ali luhur can dibersihan pas luhur dibersihan rag-ragan deui capek gawe ngiran kitu negara namina nya kartos pelajaran teh simbol. Nah, ayeuna saya dina bulan Ramadan kita bersihkan gitunya secara bertahap dari wujud yang paling luar. Tina wujud yang paling luar dari tubuh kita nya anggota badan gitunya.
wujud paling luar anggota kita adalah anggota badan kasar lahiriah narapihkeun ku cara puasa itu nya, dirapihkeun heula ku cara puasa. Ku cara puasa tiasa ngajaga badan kita dari yang namanya kemaksiatan dan lain-lain, dijaga itu nya. Badan kita, anggota badan anil jawarih sabatkeunana, lamun misalkan anu puasa umum cukup puasa umum cukup dengan menghindari perkara nu ngabatalkeun kana puasa dari sisi haus dan dahaga eta wungkul sakitu itunya. Sementara puasa nu macam kitu teh saha kira-kira nanya anu hanya menjaga terhadap makan dan minum, kinten-kinten puasa nu sapertos kitu puasana saha aya henteu saha murang kali henteu murang kali ku orang diajaran gitu nya, murang kali diajaran misalkan keur puasa kahade ulah ini henteu hanya sekedar kahade makan kahade minum henteu. Nu ku murang kali dijaga bukan hanya sekedar makan, bukan hanya sekedar menghindari minum, tapi oke murang kali sudah belajar di ajaran menambah dengan amal soleh yang lain di orang tadarus kan osok. Jadi bukan hanya makan dan minum, kemudian menjaga kahade ulah misalkan amang kamana bae ulah ngobrol sembarangan nyarios kasar dan lain sok di ajaran sanes. Nah leres gitu. Jadi ada kemungkinan secara gitunya penelaahan kita murangkali sudah masuk karena kategori menjaga jawarih gitunya, anil jawarih anggota badan dari hal-hal anu memang tiasa ngabatalkeun karena pahala puasa. Nah ini puasana ningkat karena kelas nu kadua khos nu ieu nya anu ammah tadi cukup hanya menghindari makan dan minum, tapi anu khos nyata menjaga anggota badan dari hal-hal yang sekiranya bisa membatalkan pahala puasa. Numawi dina kegiatan murangkalih lah lebih diarahkan karena semacam di sekolah pesantren kila tentunya ditajuk pengajian dan lain-lain, belajar tadarus, kemudian diberikan amalan-amalan yang lain, maksudnya mengalihkan masa main mereka yang sekiranya mendatangkan mungkin kemadorotan dari kata-kata, dari perbincangan dan lain-lain karena hal anu positif. Nah eta teh tos lebat karena kategori puasa khos itu ibarat orang gitunya, ibarat orang itu lebat karena kategori nu eta rek ngambek dijaga, rek ngomongkeun batur dijaga kan gitunya, bahamna rek nyarekan dijaga heula itunya, rek popolotot dijaga heula atau sapertos kitu. Eta teh ngajaga anil jawarih sadaya anggota badan urang supaya teu ngabatalkeun kana pahala puasa. Ta eta lebet kana kategori saum khos. Benten deui sareng hawasil hawas mah eta mah tos benten tingkatanana duka anu eta mah nya. Bentenna di mana eta mah tos mutlak hati jiwa ragana sadayana tos dihususkeun ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kelas nu kitu mah engkena kadang-kadang gitunya tos teu ngemutan kumaha jang engke buka. Leres meureun acan ngalaman ka dinya mah. Entos saya buka mah kumaha engke nya. Nu eta mah prinsipna masalah buka kumaha engke, ari urang mah kanggo masalah buka engke kumaha. Leres. Nah kadang-kadang sing dirompok ke cenah misalkan puasana ge tacan geus dipikiran teu ayeuna keneh nya. Hartosna kieu nu poe ayeuna ge buka teh tacan, kamari ge nu dirompok teh ngobrol cenah. Pak jang enjing bukana naon? Puasana ge tacan jang enjing teh. Leres ibu sok itu nah gitu jang enjing teh puasana ke enjing ge kan tacan nu ayeuna ge can beres gitu nya nu ayeuna ge can beres jang hari ini ge dipasak ke tacan tos mikiran jang enjing keun we normal teu naonnya keun normal. Jadi naon namanya teh nu penting ngajaga anggota badan ulah sampai
naon namina teh terjun karena perkara anu sekiranya membatalkan karena puasa, membatalkan karena pahala puasa. Insyaallah dina leuresan teh urang saum urang sadayana dugi karena kategori kelas 2 minimal khos, walaupun mungkin terdugi karena khawasil khawas, tetap jaga puasa kita, tetap jaga pahala puasa kita. Ayeuna urang dongkap karena tahapan menjelang tahapan ketiga. Ya, menjelang tahapan ketiga artosna 10 hari pertama entos, 10 hari kedua entos, ya, kemudian diberikan naon puncak artosna puncak 10 hari kedua teh nyata ayana peringatan aya semacam aya nuzulul Quran, tingkatkeun deui rasa cinta kana Al-Qur'an gitu nya. Naon namina teh lah perbanyaklah nya man ja'alal qur'ana imamahu sing sajal minu ngajantenkeun Al-Qur'an eta sebagai imam, sebagai pedoman hidup. Terus kemudian kita mencintai Al-Qur'an, menghormati Al-Qur'an, mengagungkan Al-Qur'an, maka Al-Qur'an nanti bertugas di yaumil kiamah untuk membimbing kita masuk dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nyata nya. Wa man jalal Qur'ana khalfahu ari nu kitu mah desingna teh moal keur urang mah hartosna barang siapa yang menjadikan Al-Qur'an sebagai makmum, pendukung naon namina teh sebagai pendukung program yang kadang-kadang dicari-cari dalilna gitu nya, semacam kitu umpamina untuk menghalalkan cara mencari dalil tina Al-Qur'an, maka kelak Al-Qur'an akan mendorong kita dengan secara kasar jatuh dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi min dzalik. Cekap kita Al-Qur'an dimuliakan, dihormati, diagungkan, kemudian bisa kita amalkan insyaallah. Da urang ge ayeuna dongkap ka dieu teh nuju ngamalkeun Al-Qur'an. Nya. Di antara banyak dalil dan keteranganna man amila sholihan min dzakarin aw unsa dan lain-lain seueur itu nya. Kemudian alladzina amanu wa naon namanya teh wa amilu sholihati lahum ajrun ghairu mamnun dan lain-lain lah itu nya. Banyak ayat pada malam hari pada pagi hari ini urang dongkap ka dieu kalebet di antawisna ayat terkait ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam eta teh urang teh keur ngamalkeun Al-Qur'an. Insyaallah dengan pengamalan Al-Qur'an ieu insyaallah akan mendorong kita Al-Qur'an bade ngabimbing urang sadayana nungtun dengan penuh hormat karena pageto dijantankeun makhluk. Amal soleh nu kurang dipedamal pageto dijantankeun makhluk ku Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk yang luar biasa indahnya, geulis lamun geulisna, kasep lamun kasepna gitu nya, nungtun ka urang sadaya lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Kanggo waktos ayeuna mempersiapkan dongkapna Lailatul Qadar diantawisna sakedik motivasi kanggo Bapak Ibu hadirin saderek sadaya. Nomor kahiji urang peryogi sabar dina ibadah atunya, dina ibadah peryogi sabar henteu peryogi kinten-kinten nu namina sabar tos kieu belah gampilna bahwa sabar itu adalah ada ayat 3 tingkatan. Numutkeun keterangan ti Ibnu Abi Dunya menukil hadis Sayyidina Ali karamallahu wajhah nyebatkeun bahwa sabar itu ada 3 tingkatan. Anu kahiji sabar terhadap musibah, anu kadua sabar terhadap taatnya, sabar ketika taat, nu katilu sabar terhadap maksiat. Dan ketiga macam sabar ieu teh memiliki tingkatan yang berbeda-beda. Hartosna ngagaduhan pahala anu benten tingkatan sabarna. Terkait sabar, kenapa kita butuh sabar? Engke eta bahasan anu kadua. Bahwa dalam hidup ini orang teu tiasa lepas tinu namina sabar. Seperti tadi, misalkan antara bapak sinerang ibu berhasil mendidik putra putrina sadayana itunya, berhasil mendidik putra putri, berhasil mendidik dan membesarkannya, diantaranya aya modal naon?
Aya modal sabarnya. Modal sabar. Mun teu aya modal sabarna kumaha? Ya, mendidik dan membesarkan putra-putri dan cucunya. Pak, Bu, lamun teu gaduh sabar kira-kira bade berakhir di mana kira-kira? Kira-kira we imah ulah dilaksanakeun. Berakhirnya di mana kira-kira? Nah, berakhirnya banyak kita dengar peristiwa-peristiwa yang mengerikan, nya. Banyak peristiwa-peristiwa yang mengerikan, ada ibu mencekek putranya. Ya, betul. Ayah ibu, ada seorang ibu yang tega, begitu tega dan sangat tragis mencekik anak yang baru berusia 3 atau 2 tahun karena di waktu malam nangis baik gitu misalkan, gitunya. Di waktu malam nangis baik meureun budak teh lapar gitunya. Nah akhirnya ibuna emosi, budak nu 3 tahun dicekek tepi ka maotna. Nah eta aya nu kitu. Banyak peristiwa jadi seperti itu. Itu karena tegaduh naon? Tegaduh sabar. Jadi penting sabarnya. Penting nu namina sabar. Itu. Dan itu semua terjadi pada semua manusia. Itu semua terjadi pada semua orang, gitunya. Sadayana pasti ngalaman seperti itu. Tengah malam seorang ibu atau seorang ayah keur tiba-tiba misalkan anak kecilnya gitunya yang baru berusia bulan-bulanan atau napi parisa atau di bawah di balita intina kan. Da biasana murang kali kan gitu. Keur kesel keur tunduh-tunduh na nyaring ngeak gitunya, itu kan gitu. Itu kan kitanya Bu nya. Leres. Itu kita dulu gitunya. Kita teh siapa? Sadaya. Sanesia sanasibe nya wallahu alam dari Rasulullah. Semua kita manusia rek nu aki-aki ayeuna da baheulanan mah orok angger. Sikapna kumaha nya kitu. Tengah peuting keur waktuna indung bapana sare ngeak ceuri gitunya. Bungah indung bapana henteu. Bungah henteu. Keur tunduh-tunduhna teh gitunya. Ari bungah mah henteu gitunya. Ari bungah mah henteu meureun gitunya. Ngan nyaahna angger ngelehkeun keselna kan gitunya. Nyaahna teh ngelehkeun keselna keur tunduh-tunduhna bari jeung rucang-ricang panon peurih keneh gitunya murang kalih nangeak usia 3 4 5 bulan gitunya. Kudu dibebeutkeun. Ngarah jempe misalkan gitunya lamun teu gaduh sabar kan kadinya lupatna leres. Kumaha ge aya sabar dina manahna, aya iman sareng Allah dina manahna gitunya. Timbulna sanes amarahna tapi nu muncul nyaahna leres tah kitu. Nu wae cenah kasebatkeun nu jadi engke karasana geus bogaan geus jadi orang tua gitunya. Kita dulu seperti itu, tapi nya anggar teu tiasa mulang gitu. Leres Bu. Kita dulu seperti itu gitunya. Anak kita sekarang ya kita dulu seperti itu gitu. Tapi nya anggar teu tiasa mulang dan kita tidak bisa menuntut gitunya. Teu tiasa mulang dan kita tidak bisa menuntut. Hanya upayakan maksimal saja hartosna ya sebisa-bisa kita berderma berbakti ya semampu kita. Nah itu namanya pentingna sabar. Kalau tidak ada sabar makana lamun jalmi tos teu gaduh sabar berarti eta jalmi tos aya dina kelompok atanapi tos aya dina garis putus asa atanapi bahasa lain frustasi. Cak Allah la tai'asu min rahmatillah. Pepeujeuh ulah putus asa terhadap rahmat Allah. Apapun permasalahan yang kita hadapi, lamun tos dugi karena garis putus asa, maka disitulah kita berarti terjauh dari rahmatnya Allah. Itu diantawisna. Jadi periogina sabar. Nah hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Sabar numutkeun Sayyidina Ali, hadis dari Sayyidina Ali nu didugikeun ku tadi Ibnu Habib Dunya 3 tingkatan anu kahiji sabar terhadap musibah. Bagaimana kita cara menghadapi musibah? Musibah teh perkara yang terjadi pada diri kita yang umumnya musibah itu tidak sesuai dengan harapan. Leres.
Umumnya musibah itu dikatakan musibah itu tidak sesuai dengan harapan. Hoyong na lulus telulus gitunya. Kemudian kecelakaan, malapetaka dan lain-lain, nah itu musibah namina. Tapi lamun misalkan aya musibah terhadap maaf jangan sampai terjadi gitunya di antawisna ada seorang wanita cendol di kalapaan, apakah itu musibah? Terang cendol di kalapaan. Eta musibah sanes. Nya itu mah bukan musibah. Kade eta tibalik tanyabatkeun nu kitu musibah. Karena dikembalikan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Naonan eta teh. Itu mah bukan musibah. Atau misalkan seseorang yang melakukan pencurian, pencopetan, kemudian pas kitu teh kanyahoan, digerebugan. Eta musibah sanes. Aya nu maling, anu nyopet, anu ngagarong gitu misalkan terus kanyahoan ku masyarakat nya. Terus kanyahoan ku masyarakat digarebugan. Bukan ku masyarakat, gara-gara naon? Gara-gara maling. Musibah sanes eta. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un judul lah kan gitunya. Hal-hal yang seperti itu mah bukan musibah, lebih tepatnya ya duka naon lah itu. Itu diantawisna. Jadi musibah itu yang datang yang tidak sesuai dengan harapannya, dan kemudian itu bukan hal-hal yang negatif yang memang kita perbuat gitunya. Kita mengharapkan keberhasilan ternyata gagal gitu misalkan. Kita mengharapkan dan lain-lain di antawisna. Bencana, malapetaka, kalebet kematian, kalebet teu damang udur gitunya. Nah, itu lebet kategori musibah. Didinya peryogi nu namina sabar. Teras kumaha ari sabar dinu kitu nya, sabar dinu kitu istilahna ini sabar teh kategori terakhir banyak. Sabar teh ngarupikeun bagian kedua unsur tina iman. Jadi iman teh aya dua unsur yang mendukung adanya iman. Nomor hiji syukur. Lamun jalmi teu pernah bersyukur asa susah lamun disebutkeun eta jalmi iman. Jadi ya. Lamun misalkan aya jalmi yang tidak pernah bersyukur, nah ieu makana sebagian man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing saha jalmi yang tidak pernah bisa bersyukur kepada manusia, maka dia tidak akan pernah bisa bersyukur kepada Allah. Aya jalmi nu teu tiasa syukur ka jalmi. Aya maksa jalmi nu teu tiasa syukur ka jalmi teh nalika ditulungan, nalika dibantu dan lain-lain. Kilang bara atuh mere anu boh bere induk mah gitunya, mere ini mere itu mah atunya nuhun nganuhunkeun cenah kan bahasanya gitunya. Leres sok aya bahasa kitu. Aya bahasa kitu. Kilang mara mere ini dan itu mah cenah misalkan urang sapopoe babantu bae ini dan itu dan lain-lain gitunya. Atunya nganuhunkeun cenah misalkan. Itu bahasa eta teh ulah dianggap enteng, ulah dianggap remeh, ulah dianggap sepele. Kenapa? Keterangan man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing saha jalmi nu teu tiasa syukuran ka jalmi, maksudna syukuran ka jalmi teh berterima kasih, nganuhunkeun gitu nya. Nganuhunkeun ka jalmi berterima kasih atuh dina teu barang berekna ge minimal kan nganuhunkeun ari jalmi mah kasabatkeun sae ku bahasa goreng ku bahasa. Maka akan kecil kemungkinannya kalau dia bisa bersyukur kepada Allah. Gitu diantawisna janten. Naon namina teh? Berlatih dari hal yang kecilnya. Eta mah ini sopan gitu misalkannya bager dan lain-lain insyaallah jalmi nu sapertos kitu insyaallah ka Allah nanage komo langkung-langkung. Nah, jadi naon namina taya tina iman, ini awalnya tina iman. Iman itu adalah unsur dari iman itu akan menimbulkan rasa syukur.
ya. Nah itu anu wajib. Naon wajibna ketika kita menerima karunia, kenging nikmati Allah, kenging karunia ti Allah rezeki, kenging anugerah ti Allah, kenging kebahagiaan adanya dalam hati, duka ti mana sumber kebahagiaan namanya, kenging nikmat ya, nikmat dan kebahagiaan, kenging rezeki berbentuk karunia, itunya rezeki kita bentukna karunia diantawisna rezeki, eta diantawisna orang syukuran ke Allah gitu, kenging anugerah, gitunya anugerah teh naon namina teh nya semacam naonnya anugerah teh macam titel, jabatan, menikah gitu misalkannya. Kemudian naon namina teh sita nu karar itu bentuk-bentukna teh nya, bentuk-bentuknya diangkat damel gitu nya, diangkat damel kemudian ya bentuk-bentuk anugerah seperti itu, kepercayaan dari masyarakat, nah model gitu jabatan, nah itu bentuknya semacam anugerah. Karunia lebih ke berbagai macam rezeki yang kita terima. Nikmat dan bahagia adanya dalam hati. Terus nikmat bahagia itu adanya karaosna ku hati. Ari nikmat karaos ku tangan teu? Oh, ari nikmat karaos ku tangan teu? Nah, ini bahagia gitu ya, bahagia adanya dalam hati itu karunia, semacam adanya bentuk macam rezeki dan anugerah itu model-model anu karar itu tadi. Nah, adanya pemberian dan lain-lain. Pemberian mah karunia. Nah, we hande, eta bentukna eta syukur itu bagian dari iman. Nu kadua, nah iman itu unsurna teh santen lamun misalkan nah tadi kan tina nikmat karunia anugerah kita bersyukur itu kan sifatnya wajib. Nah, lamun tina orang kenging musibah mah kita tidak diwajibkan bersyukur, tapi diwajibkan sabar. Upami tina macam musibah itunya, upami tina macam musibah nu katampi kita tidak diwajibkan bersyukur, tapi diwajibkan sabar. Lamun teu tiasa sabar nya kitu teh siga tadi dugina kana aral, dugina kana putus asa itunya, ngambek marah-marah, kadang-kadang mendatangkan kematian karena tidak sabar. Nu mawi nalika kenging musibah sabar itu wajib, nalika kenging nikmat bahagia anugerah karunia syukur itu wajib. Mung dua eta. Jadinya mung dua eta. Nah kemudian sabar dari musibah ini kita misalkan lamun nuhun kalau bisa bersyukur dari musibah nuhun eta teh, kalau kita bersyukur kenging musibah tapi syukuran ke Allah aya henteu tiasa henteu kenging musibah tapi syukuran ke Allah da pribados maka mari basa ampri leungit alhamdulillah. Awalna handeel pas aya informasi ade kan ngebel Pak Haji ini terus ngebel teu acan naon ampli ditajuk sauna cenah saep sadaya innalillahi nyantos bade kumaha deui terus alhamdulillah mudah-mudahan enggal kaganti kudu ageung kudu sae kan kitu nya. Jadi aya ujung sapertos kematian. Apakah kematian itu alhamdulillah? Kan pernah saya Ali Jaber nyebatkeunnya pada setelahnya ulah sampai cuman gini Ali Jaber negara pelarian dina videona aya nu terkait musibah, ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi rojiun terkait kematian musibah itu. Tapi setelah itu agar tidak terlalut dalam duka itunya, agar tidak terlalut dalam duka, kita semua kembalikan kepada Allah dan kita bersyukur kepada Allah. Tapi nyebatkeun alhamdulillah nate ulah dihareupeun jalma rea. Cukup dalam hati alhamdulillah ya Allah, kita masih diberi hidup, kita masih diberi usia yang panjang, kita masih diberi kembalikan kana diri gitulah nya. Kita masih diberi kesempatan alhamdulillah nate sanes alhamdulillah karena matinya gitu nya. Gitu maksudnya alhamdulillah nanti bukan karena dia sudah mati alhamdulillah si eta paeh henteu, bukan itu ya. Alhamdulillah berbalik ari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mah termasuk layona dari Allah kembali ke Allah,
kita yang menerima musibahnya kayaknya sampai dah orangnya bakal ngalaman seperti itu. Hanya pada saat itu kita bersyukur, alhamdulillah ya Allah abdi memastikan dipanjangkan yuswana itunya tanu sok ngaradusan teh nu ngabaran dia ngurusanan bari ngurusan teh alhamdulillah ya Allah abdi masih dipanjangkan usiana henteu siga si ieu ayeuna dipunut kuno kagungan. Mugi-mugi dihampunten dosana abdi ge mudah-mudahan dipanjangkan yuswa bari dihampunten dosa. Nah itu dia bisa. Jadi alhamdulillah nanti bukan alhamdulillah bukan karena kematian seseorang gitu nya. Nya duka ari nu maotna rampok mah gitu nya. Da ina ge pribados alhamdulillah lamun aya nu maot. Nu geus ngacokeun negara gitu. Sami Bu sami. Ente ari ngadoakeun mah gitu nya. Ari ngadoakeun mah henteu nu sae lah nu sae. Ngadoakeun mah gitu. Kesel jadi nanti. Nah, Subyandi kalau salahnya sobar dia dari terhadap musibah tos pahamnya. Sobar terhadap musibah numutkeun keterangan hadis dari Sayyidina Ali nyebatkeun itu akan diberi barang siapa yang bersobar terhadap musibah yang diterima maka akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala diangkat derajatnya 300 derajat. Ya, 300 derajat. Makanya ulah berpikir hiji kali 300 ulah itu. Nah didinya ulah berpikir hiji kali 300 da cek keterangan hadis nage masih dina hadis eta keneh antara derajat ke-1 sampai derajat kedua itu aduh hilap deui nu hiji nu ka hiji mah nya jarak antara bumi sareng langit. Mun telepatnya antara tahap mun hambalan taraje mah hambalan taraje ka hiji dugi ka dua itu taraje teh aya 300 hambalan ka luhur nya 300 hambalan ka luhur tina hambalan ka hiji dugi kana hambalan kadua jarakna teh antara bumi sareng langit teh jarakna hambalanana atuh kumaha ngalengkahna mikiran kumaha ngalengkah sih nah ya artinya jarak jauhnya dengan orang yang tidak bersabar gitu nya tidak bersabar karena musibah itu jaraknya sangat jauh. Jasa pertos jalmi nu berjamaah sareng teu berjamaah jauh pisan nya melampaui na jauh pisan. Lalakona jauh. Da itu diantawisna. Janten ini perjalanan yang luar biasa jar atanapi naon pahala nu luar biasa. Sabar terhadap musibah sanes enteng-enteng tapi diberi pahala diangkat 300 derajat ku Allah nu 1/1 kana 2 derajat teh jarak antara langit dan bumi. Itu berisi kebaikan semua. Itu diantawisna. Terus singkatna deui nu kadua sabar ketika taatnya. Ari taat butuh sabar henteu? Butuh. Sadaya taat ketaatan ka Allah butuh sabar luar biasa butuhna. Nya nyaring tengah peuting butuh sabar, ayeuna ibu caleg di dieu butuh sabar. Kurang kumaha geus aya nu nyarande. Saya nunyang hunjar, kadang-kadang bari ngalundunutan gitunya, tapi dah sabar nungguan acara beres, selesai. Nah itu butuh sabar. Taraweh capek butuh sabar, leres sadayana butuh sabar. Tadarus, nuturkeun kesel mah kesel, nuturkeun hoream mah hoream betul. Itunya lamun dituturkeun sadayana namah tapi kan orang sabar. Ini sabar taat. Tenang insyaallah ku Allah diburuhan. Naon buruhan tina sabar taat? Sabar taat teh buruhanana diangkat derajat ku Allah 600 derajat. Bari jarak nage lebih jauh deui. Tina jarak derajat ka hiji sampai derajat kadua itu dari lapisan-lapisan bumi sampai kana lapisan langit terakhir. Batas ketinggian aras, batas ketinggian teh aras terang teh jarakna di mana batas ketinggian wallahu a'lam jarak batas ketinggian aras pangluhurna aras teh aya di ketinggian setelah aras jadi luhureun alam semesta duka naon itu nya alam semesta luhureun alam semesta ieu aya nu namina aras pangluhur-luhurna gitu nya pangluhurna itu aras dari situ teu aya deui kan kasebutkeun aras singgasanana Allah makhluk lebih besar daripada alam semesta bentuknya makhluk tetap dan aras tetap diciptakan dari nurna Muhammad ya. Nah, ketinggian itu numutkan Al-Quran mah lalakon perjalanan minallahi dzil ma'arij ta'rujul malaikatu warruhu fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasanah. Allah nu ngagaduhan ketinggian ta'rujul malaikatu warruh nararaek malaikat
ruh sareng malaikat Jibril fi yaumin dalam waktu satu hari itu kana miqdaruhu ukuran waktuna khamsina alfasanah 50.000 tahun. Nararaek malaikat gitunya kan dari ketinggian karena ketinggian itu ta'rujul malaikatu warruhu fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasanah 50.000 tahun. Bayangkeun jalmi anu naik naon sih nu antariksa teh naik naon astronotnya para astronot eta cuman sabarat paling lami 2 tahun ya, kayaknya nggak ada yang lebih dari 2 tahun nu naraek astronot ka luhur keliling gitu sanes keliling bang itu paling lama 1 tahun ke 2 tahun lah, karena nalika kembali ke bumi aya nu salamet aya nu teu dugi deui gitu nya 1 tahun itu cuma 1 tahun. Bayangkan lamun itu ngangkop kendaraan tercepat di dunia kan astronot adanya kendaraan buatan manusia tercepat di dunia buatan manusia iya cuma 2 tahun kamana beureun dugi kamana lah gitu nya cuma dugi kamana. Sementara ini cek Al-Qur'an 50.000 tahun kabayang teu kirana segede kumaha eta 2 tahun mereka terus dugi ka mana gitu sampai kembali lagi ke bumi. Nah ini 50.000 tahun, itulah yang namanya ketinggian luar biasa. Makhluk Allah ini alam semesta aras luar biasa. Nah maksudnya gini, kita bayangkan kebaikan yang sudah kita lakukan di buruhanku Allah sedemikian luas. Allah masihan derajat kajal menu taat sebanyak 600 derajat, setinggi 600 derajat. Anu 1 derajat karena derajat kahiji karena derajat kedua jarak nanate dari lapisan-lapisan bumi ke-7 sampai ke ketinggian batas ketinggian aras. Gara bayangkeun luar biasa. Itu milik orang-orang yang taat. Kebaikannya, keberkahannya luar biasa. Kali 600 ka mana dugina? Bayangkan, nah itu kita membayang seperti itu. Jadi ulah sebatkan hiji kali 600, hiji kali 27 gampang sholat berjamaah. Enggak seperti itu. Sok aina udag jalmi nu tos hatam Quran sakali. Urang can naon, udag nu hatam Quran, tiasang udag moal. Susah. Ku urang di udag itu nambahan deui. Ku urang di udag itu tos nambahan deui. Urang rek ngudag usia orang tua bae kitu ka udag-udag. Bebad si bapak sabaraha tahun umurna udah cik umurna bisa teu. Begitu pula orang yang sholat berjamaah, orang yang senantiasa eksis sholat berjamaah terus tidak akan pernah terkejar hayuh kalah ka ngabelesatnya, kalah ka ngabelesat tambah jauh. Orang yang melakukan taat orang yang sabar dalam ketaatan itu terus melesat jauh lebih tinggi derajatnya. Itu diantawisnanya bari jeung 1 kana 2 na teh luar biasa. Yang terakhir dan ini paling besar, sabar terhadap maksiat ya. Sabar terhadap maksiat diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala. Tos terang maksiatnya tidak melakukan kemaksiatan lah gitu nya diantawisna. Naon bentuk kemaksiatan? Yang paling gampang. Nah, abot teuing judi mah abot teuing. Maksiat yang paling mudah keur urang mah bagian urang ngaengke-engke salat lebat kana maksiat kitu tos itu inti namanya. Salat engke deui waya salat pareureum. Nah itu eta teh keur urang mah tos bagian dari kemaksiatan. Sanes judi sanes maling tos teu dianggap teu aya nu kitu mah nya. Laras urang mah mare bagian gitu. Kan ada di antawisna ini kisahnya kisah ti Ustaz Adi Hidayat. Kisah ada seorang ateis yang bertanya kepada Ustaz Adi Hidayat, keun berada panjangnya. Di antawisna, Ustaz, kalau nggak salah saya dengar dari Al-Qur'an gitunya, iya dengar bukan baca. Saya dengar dari Al-Qur'an bahwa sholat itu untuk mencegah kemungkaran. Leres? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Henteu nggak dalil manehanana mah, cuman gitu. Dengar-dengar bahwa sholat itu untuk mencegah kekejian dan kemungkaran. Lah saya nggak pernah melakukan kekejian, saya nggak pernah melakukan kemungkaran, jadi saya nggak perlu sholat ya. Laras itu ya tahu? Nah, katanya. Jadi saya nggak perlu sholat karena saya tidak melakukan kekejian dan saya tidak melakukan kemungkaran. Jadi nggak perlu sholat, betul nggak?
Kata mereka betul ya, tapi lamun orang terjebak pada jawaban pada pertanyaan itu, nah orang ngajabna kumaha? Betul, kamu sudah betul, tapi bagi kami meninggalkan sholat dan melalaikan sholat itu adalah satu kemaksiatan dan satu kemungkaran. Nah eta jadi meninggalkan sholat apalagi melalaikan sholat pun satu kemaksiatan dan satu kemungkaran. Eta sobar dina kemaksiatan. Keur orang mah itu sehari mencuri, menipu mah enggak lah gitunya, dan lain-lain nu parar itu mah apalagi judi itu enggak lah nu kitu mah. Nu kitu we lah urang mah nu alit-alit sehari-harinya. Nah itu diantawisna kade. Naon eta diantawisna? Jalmi no sobar dari kemaksiatan, artinya tidak melakukan kemaksiatan karena takut kepada Allah, maka diburuhan ke Allah diangkat derajatnya 900 kali derajat. Luar biasa. Lebih hebatnya lagi tina 800 derajat teh jarak antara satu keduanya 2 kali lipat tinu tadi. Nu tadi mah jarak antara lapisan-lapisan bumi ketujuh lapisan-lapisan bumi sampai ke aras ketinggian gitunya, ke ketinggian jadi gitu. Anu pertama jarak bumi sareng langit. Nu kadua tadi jarak lapisan-lapisan bumi sampai ke batas ketinggian aras. Nu katilu 2 kali lipat jarak lapisan-lapisan bumi dan aras itu 2 kali lipatna. Masya Allah, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu Akbar. Kantun orang nurut baik ke Allah, ya, kantun tumut, kantun taat ke Allah Subhanahu Wa Taala, tingkatin keimanan sareng ketakwaan. Allah tidak akan segan-segan untuk memberikan pahala yang jauh lebih baik. Terutama engke persiapan kanggo menghadapi malam 21 Ramadan nujulan wa Lailatul Qadar tiasa kitu bae nu didugikeun kirang langkung hapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.